Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Sampurasun. Lejeng enjing dulur-dulur kumaha darama. Langkung tipayun simkuring sejang ngaturkeun nuhun ka hadirat Gusti Allah Nu Maha Suci anu tos masian kasehatan kangge urang sararea tiasa kempel di ieu tempat nyata Aula Sagati dina kegiatan Napak Jagat Pasundan Miang Tandang. Mungkin coklat kita sumbing ka dieu upami teu aya anu nampi kalayan daria teu sagawaya tangtosna kulantaran aya jalinan tatali batin teh eta sebetulnya tah tatali batin ieu cing nganteng manteng mayeng saterasna ka ditu anu tujuanna deui komo deui coklat kita teh gaduh maksad bakti ku bukti tina budaya Pak nya terusna semangat dulur sadayana dibektoskeun komo aya coklat kita NJP tempatna silaturahmi berkarya sing sahabai anu ngarumat ngariksa nyaah kana seni budayana ya urang bangsa yang besar adalah bangsa yang mencintai yang peduli kepada seni budaya itu sendiri. Jadi alhamdulillah simkuring nu jelas mah seneng we resep gitunya pepenak batepung sareng wargi-wargi anu sami-sami ngajaga ngaraksa budaya margi daya angges saya pokoknya mah teu kudu batur ngayekeun geus saya urang tetepkeun dina diri yen urang teh ngajaga ngaraksa ngariksa budaya teh jadi salah sahiji pahlawan budaya. Alhamdulillah Abi ngiringan Napak Jagat di tahun 2018. Susah senangnya mah intinya mah apa ya, menikmati proses aja gitu, berkreasi, saling tukar ilmu, saling tukar pengalaman, bisa sharing juga, bisa tampil juga. Kemudian terima kasih juga untuk Napak Jagat Pasundan.
Hatur nuhun. Assalamualaikum. Sampurasun. Aduh ibu hapunten ya. Aduh hapunten ngawaga. Iya. Sareng buncu, sareng teria aja Pak. Iya. Kita pada masak naon ya? Pindang gunung gitu. Pindang gunung. Oh, kayak sekedar nah gunung tiasa dipinang. Sakti sih kadang orang di mana? Sakti Gunung mungkin dipinang. Maksudnya Pindang, apa? pindang gunung. Mohon. Pindang gunung teh salares nama salares gunung nu dipindang. Tapi Bahan-bahan anu dina engke kanggo nyayuna teh ieu salah sahiji contohna aya ieu tah. Ieu kan di gunung. Oh. kita daun naon kita? Daun kedondong. Oh, Terus ieu pan naon ieu cobi? Ieu bung-buahan teh Bu. Combrang ieu tapi nu janten buahna. Pami anu kuncup keneh hot. Onye. Sanes. Sanes honye, ieu mah combrang honye teh ya. Naon coba? Rombe. Rombe. Gila. Tah, dulur coklat tah ieu nu sebatkeun naon Combrang. Combrang. Tah janten bahan bakuna ngadamel pindang gunung teh dan dawisna combrang sareng daun kedongdong. Anu kedah aya teh gitu. Kedah aya Eta mangkin sebatkeun pindang gunung teh eta pagitan. Muhun eta. Terus upami laukna naon teh ibu? Oh laukna. Pokona mah teu keng rusep. Ban lamun rusep gak mampinang teh Rusep teh seueur cucuk. Muhun. Seueur tulang gitu nya. Kan paling saya nama kepala-kepala. Oh. Ieu teh sabaraha lami waktosna ngadamel pindang gunung teh. Tara lami. Pak paling 20 menit. 20 Sampai menit? 30 menit. Udah sakedap atuh. Lauk mah dalam lami teh kalah teu raos. Kela ieu sakedap ieu sakedap. Ieu teh pindang gunung Numawi sing kuring oge komo dulur coklatnya. Pasti acara aruninga itu khas mana itu? Pas Pangandaran. Khas Pangandaran, kayak pindang gunung gitu. Tah, pami ke Pangandaran, pamila mampir ke Pantai. Dari mana teh? Nyobian pindang gunung nak gitu, sepados abdoal. Tah atuh ngawitan we heula nya. Sok mohon. Kumaha carana ti ngawitan bikin ka ketos beres. Nah, bumbuna teh mung aya 4 rupi. Ya tawisna ya naon we, Bu? Aya tarasi, Mohon. aya ieu kunyit kan ti gunung keneh kunyit. Koneng ya. Koneng. Koneng. Nah, ya terus ieu atos. Atos penyedap be panginten Oh, sakedik penyedap. jadi maya mau penyedap. Ngocek teh engke teh anu teresep cengek kumaha? Anu nya teresep teh lada. diladaan. Biasa oge. Tapi ieu mah wajib cenah nganggo. Ieu teh dianukeunna ti pengker. Teu kenging di awal. Upami tarasina khusus atau nepi umum, tos umum gitu kan? Khusus tarasina eta nu eta ibu ti kokur. Di barang prak mah ngadamel pindang gunung sok ieu wae. Upami sakitan di teras ieu rasana janten benteng gitu. Mohon, hambat. Pokoknya regepkeun weh di bucu. Naon pindang gunung teh nyamang eta. Mohon. Orang pasti penasaran gitu nya. Pak.
Ibu, saur ibu. Aya nu bade dirugikeun teu ka dulur coklat. Ah iya, Naon cobi-cobi? pantun. Oh gitu? Cobi-cobi cik. Pokoknya mah. Ka pasar, meser payung, Cakep. aya manuk piit, hinggap di asbes. Cakep. Penasaran sarang pinang gunung? Nuhun. Datang ka Bojes. Abdi bade ngicipin apa? Banget. Aduh. Oke, dulur coklat. Ibu hatur nuhun, tadi hatur nuhun. Dulur coklat sim kuring baris nyobian lah ieu sareng mangkeun. Abdi mah atos ieu. Aduh. Begitu nah, hatur nuhun. Jabat terus. Terus nyaba. Go ke. Bukan tubruk. Kopi. Tubruk. Gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Tuhnya, alo jadi apal. Geningan Pangandaran teh lain saukur anugerah alam Indonesia na wae. Nya, komo main laut wae seselancaran. Oh, coba ke seselancaran kieu-kieu ge. Nembrakeun awakan ombak. Oh, eleh ombak oce. Oh, dah leuwih gede eueuh mati-matian ombak atuh da. Meni suka begitu ah. Heeh, geuning reugeus, taun reueus nya. Aya seniman-seniman oge di Pangandaran. Oh iya pisan, Cep Rima. Komo kesenian, pokoknya mah ti pariwisata kesenian nu ugikeun ka tuangan komplit. Oh, bener. Lain saukur spirit na seniman, tapi kulinerna oge aya. Matak paingan betah geuning turis-turis bawa domestik, bawa luar negeri oge. Oh ya yes. Oh ya yes. Oh, ibu lain kudu yes now yes. Tah nu jadi penasaran aloma naha eta beuti ngaranan pindang gunung. Apaan? Meureun. Eta teh kan aya rempah-rempah anu ditanam di gunung. Gitu kan eta teh kudu aya daun naon? Daun kadongdong. Ieu naon tadi mah ditinggal teh honje. Namun orang ditu nyebutna kecombrang. Ya kecombrang. Da dewek mah tadi mikirna saacan eta nempo eta mikirna teh gunung we dipinang. Kabayang kan dana segede kumaha. Pikir teh kitu we. Rampes. Pak RT gini. Aduh. Pak RT, jangan banyak gerak, Pak RT kan lagi hamil. Sanes ya, tujuh bunga, kembung di tengah. Pak RT punten Pak RT. Wengi ayeuna mah abi moal tiasa dicanak ameng nuju seueur Padamelan. Punten. Punten Cepopon. Bapak RT selaku pejabat daerah lagi berbahagia dan ingin menciptakan suasana damai, aman, tentram di lembur kita. Pada ngejemput abi kan pada ameng. Ece. Tah jadi cek abi ge kumaha? Unggal peuting teh heug balur awak teh ku salap. Ateul teuing ece teh kumaha. Menggusruk harusnya Cepopon. Canaon jok kageeran sorangan ini aya naon itu Pak RT? Janten kieu Pot. Kumaha? Bapak teh lagi menciptakan selaku pejabat daerah lemburnya supaya aman terkendali. Waduh. Eta terus Pak RT bawa apa dalam Tupperware? Justru itu, Bapak teh sudah nguriling ke imah, tiap imah. Ya. Untuk menembongkan. Memperlihatkan. Belanja untuk keperluan keamanan. Naon cenah? Naon Kahiji. Waduh. Kalau Cepopon jangan ageng. Di muka ge tetep ageng. Ageng ieu mah. Sanes masalah lensana, objekna. Punten Cepopon. Teu sawios. Tahu kituna, urang biasa noong setiap gerak-gerik jelema anu mencurigakan ku ieu. Janten ieu mah katebihan ge katinggal. Pakai CCTV atuh. CCTV ieu mah anu dikeker. Di sisi kulkas oge teu sawios. Langkung saya mah di sisi Allah geus sok. Mau. Innalillahi karana. Kahartos. Kartos. Kekeran fungsina kanggo noong. Ya. Nu kadua. Bapak teh meser HP. Hah? Jangan naon HP? Jangan buat komunikasi calling, break.
Maksudnya kumaha contohan. Janten si setiap warga di pasihan ieu naon namina teh? Kijang 1, Kijang 2. Eta mah handy talkie, HT, sanes HP. Hatong teteh. Hatong. Nya. Biasa komunikasi wami cepopon aya mencurigakan. Break Pak RT, Papa Celi Alfa Romeo. Aduh. Kijang 1, Kijang 2. Di sini kijang awewe-nya. Alat komunikasi. Oh, bener. Supaya tidak pan baheula ku kentongan tong aya mah break di monitor ini ada bangsat yang mencurigakan. Jadi bangsatnya mau apaleun. Ayo make kentongan mah kaburu lompat. Cerdas Intip we. Anu katilu. Aya Ken. Keun masalah obat kan penting hiburan heula. Nya. Obatna kolesterol. Tali popoyan. Jang naon, Pak RT? Hah? Jang naon tali popoyan Pak RT? Tali popoyan upami urang kayak yang bangsat di Borogot. Oh, borgol, kas borgol. Ampun, tali popoyan. Atuh cenah upama teu aya bangsat, ajeun popoyan we. Oh bener. Lantaran nu meuli borgol asli, namun bangsatna nyaah teu kapake. Ari ku tali rapia mah kapake. Bangsat jang popoyan. Cerdas Pak RT. Pejabat daerah. Oh, nya pejabat. Anu kaopat koja. Jang naon koja? Jang naon? Ieu mah bapak we supaya amun nguseup teu kudu meuli deui. Eta mah Galatama. Galatama deui. Aduh, ampun. Tah kitu nya. Jadi engke di pasien tiap hiji. Cepopon hiji. Cepot hiji. Aloprima hiji. Karena Pak RT interupsi apaan warga orang teh aya 2000 kakak. Nya. Dibagi hiji-hiji. Di Ketrok Sadayana kamu tiap bumi. Di Ketrok Sadayana. Jadi salamot ewang we. Tah kitu. Nah, udah salamot ewang. Haja handi talki. Lain papana. Permen. Tadi gulaan mah amis handel talki ge. Lain papana lamun sakeun warga dibagi kabeh meureun atuh meureun aya bangsat nu kabagikeun ku Pak RT meureun. Sarua we jeung nemogeun kesalahan sorangan. Teu tiasa kitu da bangsatna ke diulem. Jadi apal orang saha bangsat bangsat diulam diriungkeun tah ieu bangsat. Jadi warga apal gitu. Bener. Nah sakitu rupina. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nguruling deui. Mangga. Ieu tiasa dicicil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugan teh swasembada Pak RT rakyat. Efek menang nyicil. Atuh non bedana jeung ieu usaha si goreng. Si cebu engke sugan mah tiap poe diketrokan. Berjanji. Si berjanji teh nya. Lobat tinggal jeung Bang Emok teh kitu tah kalakon. Sampurasun. Kapes. Aduh. Jai. Dulur aing. Wawu teh. Atuh apal pisan CS kami mah. Gali. Budi kasep ya. Sehat prima. Aduh, cepopon. Aduh. Gamang. Alhamdulillah hibar. Aduh. Apik sih. Kangen pisan ya teh. Iya. Di mana aja ieu teh? Pugu kieu ya teh primanya. Aduh, meni serius. Nya teh. Kunaon, Jang? Asa kangen ka keluarga NJP teh. Cocuit. Sanes kitu. Pang nama abdi teh nya tos 3 wengi kitu ngimpen we cepopon gitu. Aduh. Hah? Asli. Berhasil Jang jawokan ti Teh Risa. Menang borodong anyar asal tong bebeakan deui. Halus menyana. Asal beki paingan ka Teh Risa nginjem kunti euceun geuning gitu. Siga nama cepik si mah sono kasih endolita.bread. Oh, sok beuki kopi. Saha di dia anu teka pincut ku si kopi enak. Nah, eta tompang nama. Jadi kumar gitu saya di dia, cek badan haeur cai, engke dipasian kopi endolita.bread. Mangga cepik sih. Siap, cepopon. Lain lu. Hari biasanya mah duaan geus dimangga ke mana ieu? Bieu teh bareng padahal mah. Nah, jo papa lihat jual sorangan ke dina. Oh, sigana mah meuli rokok heula ka warung. Eta mah wewe. Aprima. Naon ieu? Iya asup itu pada. Gela naon ieu? Aprima punten Aprima. Gela naon ieu? Iya kalau anu mencurigakan teh. Di warga urang teh teu aya anu bedah rumah. Teu nya teu kebetulan treset. Hei. Teu ka bedah rumah segala make helm. Abi curiga sebagai hansip kepala dinas. Kela mah. Iya teh tadi ditetah meuli rokok kadon disangkarek mau kordeng urang mah. Iya
Buka gerak bajuna, buka. Tuh, iya. Mang Amin. Eta mah tamu halo banyak teu apal. Mang Asep Balon. Asep Tarajana. Oh, pajarkan urang rek ieu mau akuarium geura. Hei, Mamin. Ya apa, Bos? Ieu teh sanes bangsat lain orang dicurigai. Ieu teh pemain futsal, tinggal di baju. Atuh tulah tol ka kamar hariwang atuh mangkeun kokoren. Nah ada kebun mah teu di proyekkeun atuh. Warungna di kamar atuh. Kan tadi di warung kamar. Ieu mah pelajaran ka Mang Aman Mang Amin. Ari ningali rupa batur teh ulah ningali luarna hukum. Nanaon teh? Hate nama Hello Kitty. Hello Kitty. Pak Manawi teh aku namanya Asep Balon teh anak tabung gas. Eta mah balon gas. Saya tukang jual balon, teh. Ampun. Pura, punten pisan. Kang Asep punten pisan. Sami-sami. Asep punten pisan. Jangan gara-garana atuh. Lu nyerakan sekarang. Mang Amin. Ki Aep kan pawang hujan. Nya. Pang ieukeun. Ulah nepi ka hujan. Bisi palin. Oh. Wes suka teh ya aku mah. Dama. Abi mah, cepet ya, cepet ayo. Aduh, Kamera tadi itu oh, ternyata barang bersalaman. Apaan barangnya dua? Mana rokok jadi balian teh? Oh, meuli atuh. Iya atuh. Ada urang ge boga atuh. Mana udud deui? Mana? Udud mah. Cek aing ge geus tong diteregos-teregos gitu pi omongan disangka. Nah, iya. Mana? Kela atuh kalem. Lila. Oh, bener boga. Aing reug-reug euy kaanjangan mah di arulin ka dieu deui euy. Sama Mang. Sono pisan. Bener awas pisan ya. Mang Jimotnya aduh. Si Kang Asep Balon tuh. Terakhir teh kan bahasa Lebaran. Bener tekarang waktu saya. Ayo nama jo terakhir dewe nya. Aduh, cepot euy. Ayo masih balon. Aduh, puing teh pertanyaan ieu sebenarnya nama. Naon? Penasaran naon ka Mang Asep Balon? Hah? Penasaran naon? Penasaran pisanna luar biasa penasaranna. Oh, harita mah tepati loba ngobrol da urang mah situ mah kan langsung perform teh. Oh nya beda deui nya mumpung ayeuna mah leuwih intens ngomongna prima. Urang mah penasaran teh kunaon sih? Sabab ieu mah di antarana artis ieu mah hiji-hijina nu make tergos, make topeng. Ieu teh kunaon make tergos sagalana loba jerawat. Nah, sieun ku debt collector meureun nganyuk motor atau mobil teu cicilan kunaon teh? Anggap sepi jerawat. Aduh. Balas bogo paling gede eta. Jerawat ieu mah atuh. Karakter. Teu, emang iya Mang Cepot emang naonnya hayang beda we. Meh jadi orang-orang teh eta hijinya meh penasaran gitu. Sama kaduana kan menurut agama ge tidak boleh ria. Gitu kan. Ayeuna upami abi dibuka atuh sareng sami sareng menyombongkan ketampanan abi Mang Cepot. Lain emang tampan gitu. Iya mah. Wani ya. Udah bantah apa? Beung teuing ieu teh. Beung teh lain Asep Balon, beung teh mawar. Enggak. Gitu deh. Lain emang idena teh di mana baheula? Ti saha inspirasina kitu buat hayang make karena saleres nama Mang Prima, Mang Cepot, Mang Piksi ya bisa can apa di dinya ge. Mana mau ujung aing berita apa? Kan bisa apal data dina mah sanes ditergos. Teu. Di kumaha? Tana mah ngangge ciput. Teu, ieu teh aya falsafahna, Mang. Aya filosofina. Jing hayang apa filosofina kumaha? Topeng teh ngajarkeun abi untuk tidak sombong, untuk kalau kita melakukan apapun tuh tidak harus diketahui oleh orang. Helm itu kan biasanya Mang Cepot sebagai pengamannya. Mohon. Helm itu mengajarkan abi untuk lebih kuat agar menghadapi kehidupan yang sangat mengsedih ini. Jadi sedih. Mengsedih. Gitu. Ya jadi mengajarkan untuk kuat. Dan kacamata hitam. Kenapa kacamata hitam, Sok? Soalnya mah kacamata las mah tukang las. Lain, aya filosofina oge. Nah, teh kacamatana beureum misalkan, nah teh kacamatana. Oh, nah hideungnya. Kacamata kuda misalkan ya. Karena kan lamun numpak pakai kacamata hideung kan poek. Bener. Tah, kacamata ini teh mengajarkan untuk tetap berjalan walaupun di dalam gelap. Kacamata tuh. Bener euy. Gitu Bang Cepot.
Halus tapi bener ya halus. Tapi lamun misalkan kekayaan penting ya, lampu, naon, anggar ya make kacamata hideung. Anggar, Mang. Oh, palingan terajong wae geuning Karena aduh, Bang Cepot mau katakan, ieu teh sebenarnya dipencet teh aya ieu juga Iron Man gini. Burung gitu. Tuh, ieu teh aya tuh. Mang Prima ieu umur 38. Oh, betes. Oh, ieu mah error juga. Error juga ieu. Bener Pot, bener pisan. Jadi Mang Cepot kumaha? Aya filosofi, aya arti anu bakat. Iya. Gitu Mang Cepot. Apa sih gitu ngomongna? Bukan sakit tuh. Sebenarnya keteraskeun ya Mang Cepot, abi harus ngantosan. Tapi ya nunjieun Mang Cepot, awa mah reus ya ka si Mang Fiksi. Nya. Da si Mang Fiksi mah baheula nya muncul jadi influencer, selebgram, YouTuber tinu bahasa Sunda tatarucingan teh fenomenal. Tatarucingan. Ayo nalkeun bahasa Sunda selain tatarucingan naon deui ieu? Keur naon deui? Kapungkur teh mimiti nama sanes tatarucingan ya. Eta teh akibat keresahana mun orang Sunda mah kan nyaur bahasa non Indonesia teh sok pacah letot geuning. Campur-campur. Tah abi gaduh judulna teh ketika orang Sunda ngomong bahasa Indonesia gitu. Contohna kumaha Mang Pik? Contohna teh mun nginum obat. Ini obatnya cepetan diminum. Ini mah dihem-hem juga enggak pahit kok. Atau kieu ya sok hayu nanti sama aku dianterin samet gang. Atau sayang kamu gak kumaha onam kan? Nah gitu. Kan campur-campur. Kamu jangan pergi sarupnya. Bener. Ada jangan lari-lari nanti bisi labuh, bisa gitu. Nah, bisa. Atau nggak ngepais, nggak ngebakar. Nggak ngepais. Temais kemana? Nggak ngepais. Itu gitu oke ya. Kerja naon deui atuh ayeuna teh? Ayeuna mah seperti biasa abi nuju diajar oge non sih karesan kamari dinu sketsa nu paling baru abi nonnya mencoba masukkan undak usuk bahasa meskipun anu dasar-dasar lah seperti non tuang nya ngaleut non undak seharian undak usukna dan ternyata eta oge abi kan non saat acan ngadamel konten kan diajar heula nya da bili lepat ya eta seueur pisan ilmu anu non abi can terang jadi salila ieu teh wah bahasa Sunda teh beunghar pisan kasarna mah mun dijieun konten mah wah mal beakeun nepikeun ka ieu oge etanya. Seleres nama bahasa orang teh kan geuning aya nu nyarios kieu. Bangsa yang besar adalah yang naonnya? Kode yang menghargai jasa pahlawannya. Bangsa yang besar adalah yang intinya mah nu bahasana teh kaya gitu. Kan di urang mah nya Mang Cepot labuh wae aya. Ti Totog, ti Jalikeun, ti Soledad, ti Beledung, ti Soledad, ti Sereule. Sok, kalau di Indonesianya apa? Jatuh. Atau Inggrisnya apa? Fall. Geus we hungkul. Terus mah bisa ngabayangkeun lamun siga kumaha. Iya. Tapi nun bahasa Sunda mah bisa jadi gambar. Betapa kayanya bahasa kita. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Jeung larap basana teh rupa-rupa teh. Mohon. Siga kawas asa kawas gitu nih. Ai kawas karena kelakuan, siga karena beungeut, asa karena rasa. Tah, itu pan beda tah Mang Cepot. Abi mah anu kitu teh masih kena diajar keneh Mang. Nya undak usukna. Nya undak usukna teh masih kena sok seueur nu lepat geuning. Teranaon kayak Mang Cepot babar. Nyenak rokok. Siap. Iya, lain mah balon. Mun. Upami ieu mah upami. Mun. Upami jalmi hoyong terang ieu mah kana pamunteunna Kang Asep balon. Masuk aya ning aya nu dugi ka anu reuneuh mah komo ngidang mah ning. Nyiram nya anu nyiram hoyong pisan ningali pamunteunna. Kadang hayang mayar lah kembali asa aya nempo pamunteunna we penasaran. Kumaha teh tiasa teu? Kadang abi mah sok ada beberapa solusi Mang Cepot. Solusi yang pertama teh kadang sok piwarang we. Teh buka we Google, pilarian we Jeon Jungkook BTS. Waduh. Soalnya ada teu jauh ti eta gitu. Berat. Tapi opsi kaduana memang sok aya Mang Cepot, abi ge sok bingung. Bahkan ari upami aya ti payun anu bade nyam ieu ku acis gitu nya. Tah abi gaduh sakieu.
hoyong ninggal alim abi mah kitunya maksudna sanes abi teu butuh acis. Da listrik mah bayaran kan. Tadi edit ka dieu token disada. Oh, token disada. Itu nya. Bajarkeun teh metronom. Meh aya tempoan ieu urang. Musik seniman. Tapi sok anu paling bingung teh lamun aya ibu-ibu anu nuju hamil. Da pernah kejadiannya? Pernah. Bahkan abi dugi ka atau bu wios we da ieu mah ieu ngilang ngidam teh amang. Wah, hoyong weh kudu dicumponan. Wios atuh bu sok ka abi dibuka. Tapi ibu hungkul we nu ninggalna cek abi teh gitu. Nya teu naon sok ieu cenah budak cenah kieu. Akhirna dibere nyango beungeut teh siga kieu. Asal ulah tong dipoto gitu. Terasa sacan euy langsung nyaur ka abi. Naon Si ibu nu hamil teh. Kaduhung apik sih ninggalin teh cenah jauh moal. Ngomong ka urang tuh saca naik ke motor. Keur eta ngomong, urang ngantengeun we rek bebeja teh Udah babaturan atuh bisi. Ayeuna mah peda geus lilanya jadi teu naon. Nah, ieu mah. Tapi aya tuh. Ai KTP boga tapi KTP-nya aya tuh. make setelan kieu atau kumaha? Nyentuh mang, ai KTP mah nyanu jaun jungkuk teh tadi. Eta. BTS gini. Nu batak seueul teh nya. Kan aya abi aya keturunan Korea mang. Woi. Korea kumaha? Korea Utara. Kim Jong Un. Aturan rencangan jeung Kim Jong Un. Kim Jong Jon. Kopi. Iya. Aya kopi. Bala-bala. Aya udut. Ngopi, urang ngopi. Udut, ada udut. Alalala, aya bolu. Hayu. Oh, segala aya ieu varian Waktuna kopi endol kadot brand. Cek, itu asli cek. Wah, Asli. Da sabenerna ka dieu teh lain kangen-kanting nya. Kopi? Hayang kopi na Nya teh. kopi. Kopi. Tuh nya. Tinggal memarunu ieu teh. Mangga nyangakeun. Oh ditampi. Ejang anak menang arisan. Menang arisan atuh tadi wengi. Asal loba variatif aya mah ceung. Oh, arisan cek. Nuhun ceu. Cek kana arisan? Iya. Geuning kamari nyarios ka abi mah toge ya. Lain toge. Benernya. Ini sok bener wae Pak Sojun mah. Pak Sojun jadi Pak Sojun. Loba depo. Aduh ampun. Nah, ieu mah sok bari ngopi heula we, santai heula. Sambil ngopi. Buru, sambil ngopi. Siap, Mang. Ieu hejor teh naon? Vlog buah. Ieu teu apal ieu. Matakna amang gerak ka kota. Tong di Justru itu di kampung, dieu teh. Justru orang di kota wae nya. Di kota mah croissant, kayak itu kue sus. Sok Iya ditampi Mang Cepot. Kulan. Iya ditampi. Mangga usah. Sakedap sok ngopi heula abi naon heula. Abi bolongannya. Kulan? Sugan teh rek dibukakeun kitu teh. Tuh atuh. Tapi ngagaya mah biasa. Abi ngagayem ngangge ieu teu iget tuh kieu we. Jual warung. Jadi warung ieu teh Cek. Tuh. Nyantuy Nyen biasa. penasaran alon naon Cin? Ai Mang Asep balon ieu namun sare kumaha? Namun sare. Beureum. Tapi heuh. Sakedap tos gaduh istri. Abdi Tong dijawab. Kabogoh aya. Kabogoh. Boga kabogoh aing enak mah kade. Tong somo. Asli bawa kabogoh. Aya. Ibu-ibu nu reuneuh teh ya? Ngisi jadi rungkan. Ibu, cedek ngersakeun. Anak itu wae sih coba. Terus mendingan kubu-kubu wae. Ning cepopon wae. Teu atos aya da. Lur, lamun urang merhatikeun ieu Mang Asep, ieu Mang Piksi, namun yeun lirik teh sok bisaan euy tinu sapopoe tinu pergaulan. Tapi dijieun karya lagu eta. Kumaha eta teh carana bisa nyieun kitu? Wah, eta. Maksud dibuyut mana orang teh biasa tapak teh. Itu batu satantung. Salaras nama ari eta mah sebenarnya yang paling penting nama satu Mang. Kumaha? Kejujuran. Wis, berat. Kejujuran. Iya, karena kieu jika abi misalkan si Asep Balon laguna tentang dadas atau tentang naon memang hal-hal anu memang kealaman ku abdi Mang. Karena kan seseueurna apalagi kalau kita berbicara dunia hip hop gitu mah pasti kan
doktrinnya teh wah mewah. Mewah. Bling-bling geuning nya. Cara reksi. awewe gitu geuning. Party gitu kan. Hip hop Jauh kan, tilu sajadah. Iya, tapi kan meskipun abi misalkan musiknya hip hop, tapi lamun abi jauhan gitu kan bling-bling. Ayeuna kadang mam oge angin kacang teh nunggu sapat wae dihaneukeun deui gitu geuning. Atau hideung benernya. Iya, tapi langsung nikmat kan Mang Cepet. Nya leres. Tapi tah eta kan nya urang mah kieu we. Makanya di video klip abi ge juga ketika batur misalkan kanu mobil mewah. Abi mah kanu keretek we. Da emang di Majalaya ayana eta gitu. Orang Majalaya, orang Banjaran, orang mana deui sok nyebutna teh lain sado, lain kuda. Keretek. Kabehana gitu. Orang Sunda gitu biasanya. Nya ari mang orang mana? Sado, namun di Cianjur sebenarnya sado. Lamun sado mah siga taksi. Jadi namun penumpang teh kan sorangan deui. Lamun di lembur urang mah beda deui. Di Majalengka mah. Disebutna teh kahar. Kahar asli. Nya nembe ngadang nya. Heueuh nah. Udah gitu di lembur urang mah tah halus tah. Apal kicimpring. Kicimpring tinu sampe. Di Majalengka mah disebutna naon? Beca. Jadi dahar jeung naon? Urang mah dahar jeung beca ya. Tuh. Urang Majalengka mah. Pada atuh jeung teuas. Dialekna kitunya orang Majalengka mah. Aduh, jadi kaceplosan dulu. Keluar ieu nanya bahasana. Bentar. Itu kecimpring teh apa ya? Aku enggak tahu. Ini hayang nyunut ku. Eta minang teh make topeng jadi tanpa kecimpring-cimpring. Kayak orang ngobrol deui mending enak mah ngopi heula. Siap. Ayo ah. Ditampi ya. Kayak orang ngobrol deui. Sampai ku tiba. Ba. Ada naon artinya? Jarum coklat saat